mapai jalan satapak ngajuk-juk ka pangaosan teu karasa capena sabab make kendaraan nu dipamrih karidoan ti zat anu maha heman rejeng pangampura dosa nu karasa teu karasa. Nu penting mah niat suci sejarek tolabul ilmi supaya menang pangarti pikeun pibekeleun diri jadi insan nu sajati tugas ka pangeran ngabdi poma ulah ingkar janji poho kana purwadaksi. Eta poma ulah eureun ngaji poma ulah tinggal ngaji jalma teu boga pangarti hirup moal boga aji di dunyana bakarugi akhirat menang kanyeri.